jarum coklat saat tepat, saat melepas gundah hati. Hanyut dibuai rasa mantap, senang mengenang hati puas. Jarum, jarum coklat saat santai larut dalam malam permai. Suasana seimbang tepat, jadi nikmat jarum coklat. Suasana seimbang tepat, jadi nikmat jarum coklat. Blaktuk. Oh, aduh. Jadi nikmat. Naon sih? Iya laguna. Naon sih? Jadi nikmat. Oh, gitu. Apa? Nya tuh pasti nikmat kata mah. Cing jelas. Oh. Prim, Nah, kumaha Bang Jebat? aya nikmat gitu mah kabita tita. Nah, Alah meniwatir. simping. Besok ingat Aya SD, simping SMA, di kamari isi keneh. ngarang, ieu mah asa ngaraya Keur nyiram siga nama. Baku terima. Tadi teh bener ngeker benernya. lain. Saya mau jadi boga memori baheula. Aduh. Memori daun pisang Memori keles. why? Da saeutik deui nya urang karunya keur pamajikanna keur kakanuhun keur nyiram. Saha? Jadi ieu teh Anjay. Bang Sanjay. Sanjay. Waduh, bisaan. Bisa naon, Prim? Seukeut. maksudna Mata ulah loba heureuy teh kitu Sanjay. Seri deh. Oh, bener. Sok mangga Prim. ngalet. Nyaneut. Simping kaum teh tuh. Atuh ieu mah juara. Raos cikur si cikur si teh. Bea ge mah dirinya mah. Lain mah eta aya Kang Budi Tah, Cimpring. ieu teh lamun dina kamonesan orang Sunda mah Mun. simping. naon? Eta teh aya bahasa internasionalna. Naon tah? Nu buleud model ge mah sok disebut mari regol. Bener, mari regol. Jalan. Sateun Iya. manehna. Mari regol. Biasa dipeser dibuka lepet. Ieu masa kamana wae. Sok panjang siap. Lain Prim. Kumaha? Di kamari ieu mah geus 2 poe deka mundalnya. Abong sepuh meuni pinuh ku ilmu. Nya jembar ku pangabisa, sugi ku pangarti. Eta hasil nguriling neangan ilmu teh kitu tah. Prim. Neangan batu satangtung. Lain, Mang Kabuyutan. Prima teh kudu apal. Bieu teh adegan tambahan nyokot simping di dieu teh pada ieu ngahalangan kamera. Lain eta geus Bisa apa wae. Abi mah nyenak cimpring kalinya bani action. Bisa kayak kapelem wae. Berarti adegan bieu teh percuma. Tapi mah Mang Jembot kadinya teh. Ya bener. Geus di setting cuma cebi. Alah. Kang urang terasa ngawangkeun ya. Tentang kabuyutan deui atuh naon deui. Kabuyutan. Nya. Ya, kumaha? Ye, kumaha ya. Nya, Kang. Carana ngawanohkeun deui ka masyarakat umum khususna masyarakat Sunda, urang Sunda anu geus jati kasilih ku Junti meureun nya. Ngeunaan pentingna kabuyutan
Keur sejarah kahirupan urang Sunda. Tah carana kumaha ngeunakeun deui ieu. Pamali. Heh? Pamali. Nya kan sok pamali pokoknya naon teh. Pokona Sanes. kabuyutan karuhun pasti Oh, lamun dipamalikeun. Sok dibahas teh jantan iya pamali. Kang, kadang sok jadi projong kontra Nya. Tah. masyarakat teh. Jadi Iya. yang tadi teh anggap datang karena teh nyebutna teh jadi musyrik. Nya eta Eta teh hal-hal seperti itu gitu. Anu tetep Tah kumaha solusina Solusina carana. Pengertian heula nu tadinya Mohon. ngajauhkeun tina eceuk, pan eta teh eceuk sebenarnya mah. Nya. Jadi naon anu bisa ngajadikeun ilmu di ku urang bisa diseratkeun ku para iyalah ahli-ahli dina nyeratnya Sunda. Mohon. Aya zaman ayeuna mah pan naon media sosial. Nah, medsos ngadamel teh. infografis. Info. Tah, informasi kabuyutan teh nya eta kitu gitunya. Kunaon kudu batu kieu gitu. Kunaon disajenan teu ngarti we meureun si eta nu nyajenan meureun nya. Paparkeun deui atuh sajen teh nu sabenerna ieu jeung sajabina. Dugi ka memang terang benderang ka harti ku sasaha. Tapi zaman baheula mah meureun dunia informasina pan terbatas. Ya. Aya numutkeun abdi mah ayeuna mah leuwih gampang. Kumaha nyosialisasikeun deui tentu ka budak ngoranya. Pas ka budak ngoranya kudu ku bahasa manehna kapan eta nu dimaksud ngigelan zaman teh. Nya bener. Jadi lamun urang ku bahasa urang keukeuh mah pasti aya resistensi, aya aya hiji penolakan gitu nya nu kirang panuju karena pemahaman nu eta. Tapi lamun dibawakeun ku artis K-pop tah. Ku artis saha kan beda eta pemahamanna. Jeung kudu ku bahasa ieu teh bahasa Sunda, ku bahasa Indonesia gitu naon lah asal ngarti heula sadaya Ya, dina ya. pemahamanna gitu. Ari dugi ka tempatna teh mah nya memang aya tata titina tadi supaya teu ngaruksak intina mah nya tetep lestari eta hiji peninggalan ditinggalan komo jeung dongengna aya Ya. gitu. Jadi nu paling gampil mah cek abdi mah sosialisasikeun ngalangkungan media komunikasi nu ayeuna nuju usum di mamana. Cek abdi mah kantun urangna we daek henteu nyieun naon tadi infografis eta. Nya. Tapi kan Gitu. beureun elmuna ge urang-urang mas budak ngorana teu arapaleun Kang. Nya eta abdi teh Tata. muka kursus kan memang mahal ari abdi. Iklan we. Tungtungna mah iklan we. Bacaeun ayeuna seueur, ku ayeuna informasi naon dina internet ge sigana aya anu tos ngabahas eta. Salami eta bahasa jeung kecapna positif mah ku urang diangge ge sigana moal naon. Tapi pan sok aya oge tah anu tadi cek Mang Jimot anu benten sudut pandangna. Nya. Teu naon dah hak anjeunna oge nya, tapi urang tetep gaduh hiji pertanggungjawaban kanu naon nu dicarioskeun ku urangna. Ku fakta-fakta nu memang lain nyembah tutunggul urang mah darek naon nyembah tutunggul barina ge gitu. Eta na kudu ditinggalikeun oge painten gitu. Naon nya nyembah batu Flintstone lain atunya. Tah gitu. Ek zaman Flintstone wae teh. Teu nyaho. Rek di mamana wae oge simbolna mah batu satangtu. Nya, leres. Bade di negara mana wae ge ngan gadawe ngaranna jadi menhir. Disebut dolmen. Bener, aya, Di aya. di negara Batur ge aya batu sarua di satangtu. kebudayaan sajian ge ngangge batu satangtu. Ngan beda kecapna nya tadi aya nu nyebatna dolmen, menhir atau pupunden berundak cek urang mah nya jeung sajabina. Tapi kan eusina naon maknana eta sabenerna mah. Gitu. Malah alo lebih apal eta Dolmen. Dolmen. Nya batu Dol- kene buat eta ge. meta, berarti. eta mah kanggo gempa bumi teh menahan Ya, gempanya. ya. Lain bener mah batu satangtung. Inya justru alo mah leuwih apal eta istilah dolmen tibatan batu satangtung. Ya batu nu disusun gitu Nya. kan sami wae. Oh jang gempa aja teh. Ciciren. Nya rasa hijina nya Kang ya. Kerek Ciciren, apa lah eta. jang gempa. Lain prima kualatan ayeuna generasi ngora poho karena ciciren. Eta batu teh turun pindah ke awak prima. Hah? Heeh, jadi kencing batu. Jadi batu ginjal. Ya, aya jarawat batu. Ajaran batu, teh salah sahiji demo batu supaya orang ingat karena kabuyutan. Katitipan berarti urang. Berarti kabeh jelema katitipan batu berarti sebenarnya namanya. Katitipan, bener, jero awak. Ah, hore we ke bagian alo nu nanya ya. Sok. Nah, kamu di
Ieu mah waktos Kang Budi ka dieu ngobrolkeun Tritangtu teh ya. Ari kabuyutan aya kaitanna tuh sareng Tritangtu kanggo urang nih urang Sunda. Nya tangtos da sok digambarkeun lagi kan segi tilu gitu eta teh simbol tina gunung eta teh nu aya tilu sudutnya. Jadi lamun urang balik deui kana Tritangtu hiji kahirupan anu bakal disebut sampurna pada saat tilu ornamen ieu teh ngahiji atanapi nunggal. Pamidina tata salira cenah aya Tritangtu di salira. Di salira teh naon aya raga, aya rasa, aya ingsuna, aya anjeuna. Nah ari anjeuna teh kan pamiku urang ieu diterjemahkeun dina Tritangtu di nagara. Tangtos aya ingsuna, ingsuna teh nu ngahirupkeun urang. Naon nilai kan bentukna mah teu aya wujudna. Nu mawi nilai-nilai filosofi nu ku urang dilakonkeun dina kahirupan hiji nagara pasti aya kesepakatanna heula. Misal di urang Pancasila gitu ayeuna. Tangke kudu aya nu marentahna atau ragana kan ratu teh raga tah teh. Presidenna. Lajeng aya resina, resi teh guru. Penasehat agung namuhun anu selalu ngajarkeun ideologi atanapi naon kasapahaman urang nu kedah dilakonkeun di hiji kanagaraan eta. Nu mawi aya naon sok disebat tadi raga, rasa jeung ingsuna. Pami di nagara naon aya rasi, ratu, rama. Kudu hiang, kudu nunggal, kudu ngahiang, kudu nunggal. Ari nu anu kamari diobrolkeun ning Cibodas, Ciberem eta keneh. Mun rasi ratu rama. Rama teh simbolna pan hideung. Ai karatuan teh beureum. Ai karesian bodas. Nu mawi sok aya di mamana engke pami di kebudayaan lain sok disebat Tridatu cenanya naon Tridatu itu pami urang ka Bali. Aya gelang di dieu cenah gelang Tridatu eta teh beureum bodas non bodas beureum hideung. Nya sadayana ge kitu. Eta teh simbol tina simbol warnanya. Tapi hartosna warna eta teh ngadongengkeun eusi nu tadi. Jadi aya hubunganna teh tangtos dan teu pugu-pugu juga. Aya we nilai eta teh henteu tina kahirupan urang sapopoe heula. Tina Tritangtu di salira diterjemahkeun dina kahirupan sapopoe. Engke aya deui kan Tritangtu di buana. Engke teh aya dina buanana. Tadi teh aya Sang Hyang Tunggalna, aya Sang Hyang Manonna, aya gitulah. Eta mah istilahan gitu. Kecapna unggul. Gitu. Gitu prima. Tritangtu. Jadi urang Sunda teh lieur nya. Itu lieur justru Asal orang istilah. Lain Lieur. Searting istilah. mun eta mah urang kudu diajar meureun kecap kolot eta mah. Kecap kolot kudu diajar Supaya kaharti nepi kana maknana. Alus prima lieur berarti mikir. Nya, cobalah mun teu lieur hare-hare we kana kesenian urang berarti teu mikir. Iya bener. Lieur mah gampang tinggal muntang. Tayana urang lieur muntang ka Kang Budi urusan kabudayutan. Kabuyutan. Aduh, ieu sok diheureuykeun wae ieu. Gitu gampang berarti normal prima lieur mah. Hebat tadi teh aya raga rasa isa sareng naon? Ingsun. Ayeuna mah dina Garuda ge geus lain nyeklan Bhinneka Tunggal Ika prima. Tapi benarkah tinggal raga? Waduh. Jadi jerona mah geus eueuh. Jadi ragana hungkul. Tinggal ragana hungkul, mere ayeuna tinggal batu satangtungna we hungkul, eusina mah geus teu diomongkeun. Simbolna hungkul. Nya teu aya meureun teuing eta teh buating keur ngararas. bisa jadi. Ampun. Lain cepopon poe ayeuna mah teu naros nya. Nya kumaha pon? Apa siga tadi cek Caprima? Naon? Geuningan rea ilmu pisan jadi lieur abis Halus mikir berarti. nya keur mikiran itu ilmuna hade pisan. Wajar teh. Bagus ieu mah ya. Bagus. Kumaha ieu acara Kang Budi? Kumaha? Acara kumaha ieu? Aya ieu salah sawios upaya urang ngamumule budaya urang. Bagus ya. Bagus ya. Bagus pisan. Tah, sareng ieu abdi bade naros dieu. Ngeunaan ayana pembagian wilayah leuweung dina waktu kamari geuning dina waktu karinding teh emut keneh teh Kang Budi. Oh, nu sareng Mang Kimung. Kan eta ngabahas leuweung, aya leuweung larangan, aya leuweung tutupan, aya leuweung baladahan. Dina budaya masyarakat Sunda eta anu tilu teh wilayah nu bieu aya satu kesatuan teh nu disebut kabuyutan. Nya tadi lamun urang ningali tina hiji kasakralan, hiji dongeng nya.
ngeunaan eusi tangtos anjeunna aya di wilayah pamidina teritorial gunung, aya di wilayah larangan. Pan tina kecapna nyalira aya larang teh tinggi, martabatna luhur, sakral, suci, derajatna Mahal. mahun, nyalarang teh hartosna. Jadi pasti ayana di wilayah dinya. Engke wilayah pamarentah aya handapeuna euy gitu nya. Atau napi wilayah naon tadi disebut karesian. Tangtos eta teh analogi tina atanapi terjemahan tina tritangtu tadi. Aya nu beuki jerona dari naonnya urang ngadongengkeun anjeunna mah lain dongengkeuneun nu mawi sok disebut larangan di dinya atanapi. Nah si simbolan batu eta ge aya hiji dongeng anu memang kudu didongengkeun ka jalma nu geus wayahna. Tah, biasana zaman urang dipraktekkeun dina pendidikan lah nya. Zaman baheula kan urang aya diajar perilaku atanapi budi pekerti. Tah, ti urang leutik ge geus apal, ngan can kana eusi meureun pot. Tah nu mawi engke teh biasana jalma nu raresep kanu kararieu, bubudayaan teh sok anehna teh yuswa 30 35 kaluhur. Nah teu ti budak. Berarti keur budak geus aya nu leungit yen nu teu diajarkeun. Gitu. Jadi ayeuna mah kan seueur nya. Nah si ieu jadi kitu, nah si ieu keur neangan jati diri, si ieu keur neang naon gitu nya. Tapi nah karek ayeuna lain ti baheula. Da lamun manehna geus ti baheula mah ayeuna mah geus kari ngalakonkeunana. Berarti aya nu salah meureun di urang ge dina pola pendidikan. Panginten gitu. Aya nu salah atawa can wayahna ieu, Kang? Geus pernah wayahna pan baheula geus pernah ya diajar budi pekerti zaman urang. Zaman maneh keur diceboran keneh pot lah sagede kieu maneh mah baheula. Pukuna ieu teh. Da tina endog ya, we. Tangkalan. Jadi ieu teh memang kudu disebutkeun ka barudak-barudak leutik umur sabaraha tah paling alitna. Ya cek abdi mah kieu aya jalma nu geus aya dina pikir biasana nya pan anu ngembangkeun dirina teh lamun konsep bule mah baturnya disebut anak-anak. Tapi lamun urang narima hiji hidayah atau nepi disebat we di wilayah tengah lah. Pami handap tengah luhur. Tadi wilayah tengah teh urang teh geus narima ilmu, leuwih logika, leuwih kaharti, sok disebatkeun sinarnya atanapi hidayahna eta sok dina sastra genre mah disebat ra. Tas ampami tengah teh sok disebat madya. Jadi sok disebat ra madya. Atau kadieuna mah jadi remaja, rumaja, ra. Eta teh tina kecapna. Berarti ti remaja. Eta yuswa sakitu teh kinten-kinten sabaraha? Nya yuswa 12 pami di SD mah nya. SD kelas genep bade nincak SMP tah tos anjeunna tos seueur tataros biasana ka sepuh. Kunaon kudu kieu, kunaon kudu kitu. Mulai mencari maknanya. Nya kudu geus mimiti. Budak teh memang diajarkeun aya di urang masuk lewat kaulinan budak gitu kan, perempet jengkol jajahan diajarkeun ku kolotna eusina. Terus mun di wetan mah aya lir ilir cenanya atanapi terang-terang koleng terang eta kan sadayana teh eusi eta teh. Tapi masih dina bentuk sindir sampir silib siloka sakitu tah. Can wayah dan nu tadi teh mah kanu ngajentrekeun naon anu dimaksud tina ajaran eta mah gitu. Tah eta mah nu mawi ayana dina wilayah larangan. Gitu. Kadang-kadang cepot urang ka leuweung nu disebut leuweung tutupan leuweung larangan, pas lebet ka leuweung larangan mah bujang-bujang mawa handphone. Pan senal ge kudu dibuka, cenah misalkan di kampung buta di ditu. Oh bener. Nepi ka ulah ngotoran gitu didinya. Supados energi nu katampi ku urang-urang teh teu ka naonnya teka lentrepan ku energi sanes gitu. Nu mawi bujang-bujang nu sanes ieu senal we kudu dibuka cenah. Kumargi deui lamun cek teknologina. Ari urang teh sok aya naon nu disebat listrik. Lamun urang di imah listrik teh sok aya ieu. Aya kabel anu ditancapkeun ka taneuh. Grounding. Eta ge perlu lamun urang keur naon disebat tadi spiritual pangintennya di wilayah larangan. Ayeuna abdi naros ka Mang Prima. Mang Prima teh dina sapoe sabaraha menit atau sabaraha detik nincak taneuh, cing. Asatara nincak. Nah, Da pasti ku Senang. sementara pan urang teh bagian tina anjeunna. Tuh. Ya, nincak taneuh ieu mah. Nu mawi urang teu pupuguh sok keur naon ka ketrok nu ge. Aduh ngerenyet tah eta teh kurang grounding teh. Nya sering. Taros keun ka dokter teh. Paling teu sadinten teh 20 menit cenah saya nama penak jeung sampean teh. Iya gitu.
gitu. Supados teu gampang ka kurunyudan tadi teu tadi geningnya Iya, aya warnanya rai. cek, cek, cek. Iya, iya. Siap. Tapi mah kudu nincak tanah. Heeh. Mana mau ulah nincak sirah kade. Nya, isukan mah ieu ka Mang Jun ulah make keramik eta sampai nu karieu. Sok, aya Bongkaran we. deui. Aya jalma. Anu mun urang raheut nya kasura Nya. atau nincak paku sok ingkud-ingkudan. Ieu mah lain ku paku, lain kasura nya lain ku nu raheut dina suku tapi leumpang teh sok ingkud-ingkudan. Waduh, eta mah karek mengbal. Lain nu nincak di kotok sok. Lain asam Jadi urat. kesimpulannya kumaha ya? Jadi kesimpulan kabuyutan teh nincak di kotok kumaha? Lain. Cik kumaha kesimpulanna Kang tina kacileukana kabuyutan? naon Kang adapi pepejeun alo alo. Ari ti abdi mah teu seueur. Ngan ieu mah nu tos kalakonan we nya. Ya, ya. Lain pang beneran ada abdi oge. Ya. Ngan nu jelas lamun di bahasa Indonesiakeun nama kesadaran akan sejarah gitu. Nuhun. Sadarna urang kana kagedean sejarah eta teh bakal ngagampilkeun urang atau akan mempermudahkan kita untuk kembali ke jati dirinya. Jadi panuduh kompasna teh sajarah. Jelas jati dirina teh nu mana teh. Tos gitu. Cek abdi mah gitu, mata kurang mohokeun kana sejarah alunan. Jas merah. Hah? Naon jas merah? Jangan melupakan sesekali sejarah. Jangan sekali-kali melupakan sejarah. Ini wae tuh. Kemana wae? Lain pesen ti sepuh kayak gitu. Terakhir eta jas merah ti Pak Karno nya. Nuhun. Salaresna mah nilai-nilai eta teh kan tos diemutan. Sok sanaos ku bahasa kakiwariannya. Ya, ya, Jika tadi kan Pak Karno pasti jas merah di zaman ayeuna-keun gitu. Kan maksudna mah salaresna nu nembe keneh gitu. Iya, iya. Tah abdi ge ya kumargi rek kabuyutan ieu teh. Oh, gitu. Nya. Ayeuna teh Mohon kamu hatur nuhun ulah kapoknya amangan ka nya dieu kamu nya. ieu hatur nuhun pisan ieu. Aduh. Ilmu pisan Ari ieu. abdi engke lah hiji mangsa abdi mampir deui ka dieu. Siap. Aduh nya tuh nuhun pisan. Eta simping itu dibekal kangge Simping, tuang simping. garua. Kanggo di kabuyutan. Ah nyaan ieu. Nya leres bios. Padahal abi nuju nimba itu pada mah. Hah? Nuju nimba. Rek nikah jeung saha? Nya. Sadayana we ah. Mun nya. Bios jadi jajapnya. Tos eta. Atuh ieu beli ieu. Beli Naon? kakirangan. Tadi nu 50. Terus sadayanya. Yuk. Mager pisan. Rem, Bulan? lainnya wawasan tah. Mun? Loba hal-hal anu teu urang-urang teh loba anu teu nyaho. Nya. Kabuka apan ayeuna mah geuning. Tuh, Kabuyutan teh naon. Hebat, bener boga kolot teh. Ampurasun. Rampes, rampes. Oh, weh. Weh. Saha ieu? Anjas. Anjas. Wak, enaun. Naon? Ini gegerewekan. Ieu, ieu anjas. Keke ieu nih asa rusuk ya enaun ieu teh. Naon, naon anjas? Milarian aman sareng amin. Aku naon? Aya naon? Abdi katitipan. Katitipan? Katitipan barang. Alah, naon eta? Katitipan barang. Wah, ieu mah amanah, ieu mah Ya kudu mana? Di mana ti saha? Aya lah pokoknya mah meh jentre. Kang Aman sareng Kang Amina pi orang ka dieu we. Kira nu puguhkeun heula, puguhkeun eta ti saha? Bisi ieu mah. Aya ti ibu-ibu. Ibu-ibu. Ibu-ibu pokoknya mah. Kek. Sok. Mang Aman. Mang Amin. Amin. Oh iya, iya Kang. Nah, Aya naon? Aya naon kita? ieu Mang Aman. Mang Amin. Di dieu. Sok, sok. Bisa Ieu mah meni apet Eh, Heeh. boga dosa naon sia? ngomong. Aya nu neangan tuh. Ibu-ibu. Aya naon? Da geus dianterkeun aki-aki mana tadi da? Keke ieu mah Ah, aja ieu Mang Aman, Mang Amin. Kumaha cik jas, jas. Abi teh nuju di lapangan poli tadi teh. Aya ibu-ibu naik mobil sae pisan nyalukan abdi. Terus? Terus kenal sareng Aman sareng Amin. Heeh. Kenal cek abi teh ieu titipkeun tah ieu amplop kanggo Kang Aman sareng Kang Amin. Karena nya Kang Aman sareng Kang Amin nulungan aki-aki. Oh lah. Jas, jas, jas. Ide dewek, kita teh ide dewek nulungan teh. Oh teh apa eta mah da cek si ibunana teh kanggo Kang Aman sareng Kang Amin. Kade sih ide dewek. Amin. Tung nurut ka Ece. Ya. Ece anu Nya hatur nuhun kitu mah nya Mang Aman nya. Eta apa? Alah bawa deh. Apa nu mere
ide mimiti alo nya. Oh, tapi kan Iya. sopon oge ngarojongnya, Abi kemana ide. Jadi pesena Kang Aman, Kang Amin hiji deui pesena. Naon? Ya amplop teh cenah bagi 2 jeung Karang Taruna. Oh, asasina. Karang Taruna mah. Ya mungkin. Jeung Nayaga pan dimusikan hari tadi. Komo teh nyambung. Kudu berehan jeung jelema mah ulah ngarauk ku siku. Kan tadi oge kan dipenta cenah mana cenah kakuranganna ti takapayoga. Nya, gampang eta mah. Dah. Ieu. Naon. Tenang. Dewek oge. Kieu nu disebut rezeki hansip teh anak hansip cenah. Anak soleh rek oge. Mending jauh. Mending jauh Guru kandel kieu. Oh, yang satu lah mending bagi-bagi we. Bagi rata. Kandel ya. Nya 10% Karang Taruna. Hayang, Anya tuh. cepet hayang. we Sok, mun hayang ngabaris. Duit mah. Turun urang mah. Rezeki. Hayang Aceh. Kek. Tadi bagi Mang Cepot. Yang wae. Rezeki ya. Bagi-bagi ya. Ini kan ieu teh siga ieu nya menang rezeki nomplok, sebuah kejutan. Ya, meh surprise ya. Surprise atuh nya. Hah? Di pangponan. Bos. Hayang surprise nya kudu disiapkeun pangponan. Bener ya. Bentar. Oh. Urang di Seelang bagi. Bisa. Nah yang kayak kudu mareunpeun. Mareunpeun. Saya dibagi kitu. Siap. Bagi rata. Guru. Bagi rata euy. Siapnya. Ngosok. Siap. Buru. Geusah. Buru. Meni hese atuh ngitung teh. Kek. Oh, sasa. Yang kemarin. Jadwal teh nipu ini si Aman si Adi. Wah, berarti urang-urang di prank ieu mah ya. Udah kumanya. Kek. Sacan udag ieu nya. Urang sakseni heula. Aya pintonan ya. Di mana? Di Jaipong Kalang Sunda Neng Putri Purwakarta. Oh. Ya, Keren eta mah. sakantenan urang tutup heula nya dulur coklat ieu nya. Urang tepang deui minggon payun ulah hilap. Siap. Napak Jagar Pasundan Miang Tandang tayangna di YouTube channel Napak Jagar Pasundan Official. Ulah hilap di subscribe, like, komen, terus dinyalakan tombol loncengnya. Oh, oke, follow Instagramna Napak Jagar Pasundan kanggo ningalan ieu nya merchandise sapertos iket, teras pangsi, aya kameja acuk nu arenggal, pokoknya tinggalan di follow Instagramna. Teras oge aya challenge-na ya. Kalau dulu coklat urang tepang di minggon payunnya sasarengan ya. Hatur nuhun, sampurasun. Bukan tubruk. Kopi, tubruk, gajah. Tubrukers, yuk ngopi gajah. Jaipongan Rancage. Aya kintunan ye di Padepamos. Kanggo ka padepokan Jaipongan di Jawa Barat. Kapapi sareng mamih Nunung Sobari haturan ulah. Mengsana
sebagai murad Jati Sunda Makalan Ngigelan Wirahman Sor ka inohong jaiponga kula. Galuh pajajaran hurung nangtung mawa geus ditulis ku bujangga Sunda Mekar namangsana Awah hirohe. unggal pasir hejung walungan canimbrang herang jika pundung jadu pundung Cihaliwung Micariwung nyanggakeun ieu hariri kawin ti Sunda lah ieu hariri kalang Sunda ngalegengkeun ngabandala balarea kapi surat boga ratu wening asih boga raja wening galih Somia hadeka soma Sarang teh isel aya kula. ciciren ratu masagi Itu cenah Kang Sony. nyanggakeun ieu hariri kawin ti Sunda lah ieu hariri kalang Sunda ngalet ngengkeuy ngabandala balarea kapi surat boga ratu wening asih boga raja wening galih Somia hadeka soma ciciren ratu masagi Keluarga besar ISBI Bandung. Haturan.
jarum coklat saat tepat, saat melepas gundah hati. Hanyut dibuai rasa mantap, senang mengenang hati puas. Jarum, jarum coklat saat santai larut dalam malam permai. Suasana seimbang tepat, jadi ringan jarum coklat.